Punten. Pada naruhkeun alamat. Oh, alamat mah kebenaran aya RT di dieu. Baik saha? Pami Giri Mekar nomor 7. Giri Mekar 7 macakeun paling ge 5 menit. Kali eta. Kali itu terus. Ya. Turun kan? Mangga. Labuna teh kurang caak gitu. Tak poek babun peuting. A few moments later. Kang. Kumaha? Terus kapendak alamat teh? Atos aya kapendak mamung. Nembe 3 menit. Kan suruh Pak RT ge kedah 5 menit, 2 menit deui lah. Mangga. Gua edan jelema teh. Bro, kabogo orang mah, aing kadugem, tinggal kadugem. Da boga tempat dugem serangan. Adanya Enggak. Kak, urang ge rek sombong. Kabogo urang memisahkan rek karaokean, tinggal karaoke. Soalnya orang boga karaoke sorangan. Ya, ulangnya teleh geleng. Kabogo urang, lamun hayang dahar, kari mapa, we ka restoran mana nu dipikah hayangna. Pan urang mah usaha kuliner. Ade we bro, kunaon dinya ngahulang wae, sing anu bingung. Bener, Bro. Heeh. Bingung? Bingung kunaon? Ya puguh bingung. Apana? Usaha urang mah jaga WC umum. Kudu bingung, Bro. Kabogo di dinya titah we modal unggal poe sawaregna. Sare wae, mun adan tadi teh. Wak. Sarena jelema nu puasa teh ibadah. Dalil palsu eta mah. Ayo, salat. Ayo. Oh no. Nah, ke kamu 3 kali teh. Nu dipicen ngan 2 kali. Kaceglong, Wak. Diomong wae. Jadi kaseglong deui. Bener. Aya bayana ros ye. Saha numpang ogona di bumi ieu? Ya ayah tuh. Nah, bet aya. Apaanan ayah mah upami bade bobo kuda ditutupan we ku ibu. Laporan Pak RT. Si Abah beungeut ngagareuneuh. Oh no. Gara-gara naon, Pan? Gara-gara minta HP, Pak RT. Ngabeledug atau kumaha HP si Abah? Henteu, Pak RT. Kepanggih password HP ku pamajikanna. Kenakalan baja terulang. Dasar kolot bedegong.